Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da amma ba'd. Fa ya ibadallah, usi wa nafsi wa iyyakum bittaqwa. Faqad faza muttaqun wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillah, sadaya puji kepada Allah anu parantos urang naktirkeun ka urang sadayana dina malam Senin ieu urang tiasa hadir dina acara rutinan. Alhamdulillah masih kene ngajelaskeun tentang kebesaran ilmu kitab Ihya Ulumuddin halaman 7. Bismillahirrahmanirrahim. Man hamala min ummati arba'ina hadisan laqallaha azza wa jalla yaumal qiyamah faqihan aliman. Wa qala sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man hamala sahajalma nu hafal min ummati ti umat kami arba'ina hadisan 40 hadis laqallaha azza wa jalla maka bakal papandak sareng Gusti Allah azza wa jalla anu maha agung tur maha luhur yaumul qiyamah dina poe kiamat faqihan barina termasuk ahli fikih aliman tur anu alim anu berilmu. Jadi lamun urang hafal kana 40 hadis tolong berarti 40 hadis orang apa arti di sanad-sanadna. Jadi itu mana sumberna ti Rasulullah di riwayat mana tapi ka anjeunna 40 hadis. Kadang urang mah sok hafal teh hadisna hukum nya sakan mah apa 40 hadis 40 we hadisna maka urang ke bakal penak sareng Gusti Allah di kiamat teh dina kaayaan urang teh dianggap jami anu faqih paham kana agama sareng anu ngarti. Wa qala sallallahu alaihi wasallam dawuhan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man tafaqaha sahajami anu paham bi dinillahi azza wa jalla dina agama Allah azza wa jalla kafahu Allah taala maka Allah bakal nyukupkeun ma ahammahu kana perkara anu dibutuhkeun ku manehanana wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Jeung Allah bakal masih rezeki ka eta jalma ti arah-arah anu disangka-sangka. Tak pantesnya kiai-kiai antara pati katingan usaha terutama kiai-kiai boga pesantren tapi duitnya terlalu bawa wae gitu ya. Cukup. Kiai anu boga para santren ulama-ulama gitu. Kan terakat nyahoan usahana gitu. Usahana teh naon tapi na naon teh ari kitu teh mapan gitu nya. Mobil sawah boga sawah gitu nya. Imah alus gitu. Kadang pamajikanna opah gitu nya. Takina usahana bade abdi kan guru di itu tuh di mana teh di Cianjur teh awal panang Cibendak rakanap usahana tarang usaha ngajar bukan santri we gitu di mana pang abdi ngasawan panglegana gitu. Nah ini ilmuna dengan catatan berarti ilmu faqih benar-benar paham dengan agama Allah Subhanahu wa taala. Jadi ya dijamin ku Rasulullah man tafaqaha fi dinillahi azza wa jalla kafahu Allah taala ma hammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Sajalma anu ngarti paham bidinillah dina agama Allah azza wa jalla kafahu Allah maka Allah bakal nyukupkeun ka eta jalma ma hammahu kana perkara anu dibutuhkeun ku manehanana wa razaqahu min haitsu la yahtasib jeung Allah bakal ngarizkian kana dina perkara anu disangka-sangka. Terus hadis salajengna wa qala sallallahu alaihi wasallam
auhallahu azza wa jalla ila Ibrahim alaihi salam, ya Ibrahim inni alimun uhibbu kulla alimin. Allah ngawahyukeun, Allah azza wa jalla ngawahyukeun ka Nabi Ibrahim alaihi salam, ya Ibrahim, wahai Ibrahim, inni sanyana kaula teh alimun, zat anu maha alim, anu maha ngarti, anu maha ilmu. Uhibbu kulla alimin, maka kaula cinta ka setiap anu berilmu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masih menjelaskan tentang keutamaan ilmu. Al-alim aminullah subhanahu fil ardi. Rasulullah ai alim teh eta teh kepercayaan Allah subhanahu wa taala fil ardi, di muka bumi. Jadi seorang alim, seorang ulama itu adalah kepercayaan Allah subhanahu wa taala fil ardi, di muka bumi. Jadi Allah mempercayakan agama itu ke orang alim. Jadi alim itu kepercayaan Allah di muka bumi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, saur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinpani min ummati idza saluhu saluhan nasu wa idza fasadun nasu al umara wal fuqaha. Sinpani dua golongan min umati ti umat kaula, aya dua kelompok ya, ti umat kaula. Di mana-mana alus tanu dua eta perkara, saluhan nasu maka halus kabeh jelema. Wa iza pasidu, di mana-mana hancur tanu dua eta, maka pasidan nasu maka bakal rusak sakabeh jelema. Saha nu dua teh? Hiji al umaru, anu hiji umaro, amir-amir teh naon? Pemimpin. Amir teh adalah pemimpin, zamana umaro. Alim jalma anu ngarti, zamana ulama. Maka amirun disebut umaro, eta jama kata loba gitu maksudna. Amir-amir, pemimpin-pemimpin. Alim sorangan, alimun lobaan ulama disebutna. Gitu. Jadi dua golongan cekupan Kanjeng Nabi, di mana-mana baik tanu dua kelompok eta baik sakabeh jelema. Tapi di mana rusak tanu dua perkara rusak sakabeh manusia. Saha nu dua teh? Hiji al umaro, amir-amir, anu kadua fuqaha, ahli-ahli fikih. Di mana rusak teh dua-dua eta hancur jelema. Maka agama itu tidak bisa dipisahkan dari kekuasaan. Dari kepemerintahan tidak bisa. Tidak bisa. Maka tidak ada seorang nabi pun diutus ku Gusti Allah ke alam dunia pasti bergabung di kekuasaan. Jeung pemerintahan. Raja-raja ayeuna di zaman Wali Songo oge misalkan kabeh oge teu aya anu berjuang secara door to door, semua berapresiasi dengan kekuasaan. Maka dina hiji kitab, dina kitab Jundullah, Abdul jihad adalah jihadus siyasi. Pang utama jihad adalah jihadna politik. Jihadna politik. Maka politik itu ke umat Islam bukan lagi sekedar hak tapi wajib. Di mana-mana ayeuna misalkan jelema anu ngarti agama terjun dina politik, maka dosa kabeh jelema anu baik anu ngarti dina agama tapi mu asup kana politik. Naon sababna? Sabab rusak jelema. Lamun dipimpin ku jelema anu teu ngarti dina agama. Maka umaro jeung umaro jeung eta teh, umaro jeung ulama teh eta teh dua golongan anu dipercaya ku Gusti Allah, lamun di mana alus kabeh manusia, di mana rusak kabeh manusia. Agama bisa berkembang teh karena ayana kekuasaan. Terus salajengna bisa dicontohkeun kieu urang anu sok ka urang misalkan maaf Pak Buruj misalkan
nitah salat didatangan alus-alus 100 imah nu didatangan sabar urang anu berjamaah di masjid. Sok ayeuna ku tanda tangan we ku bupati wajib berjamaah salat lamun henteu misalkan aya sangsina aya payung hukumna pasti pinuh masjid. Hebatna politik mata pangheula-heulana nu asup ka surga teh lain ulama tapi umarul adil. Pangheula-heulana nu asup ka surga teh adalah umarul adil. Rasalajengna wa qala sallallahu alaihi wasallam idza ata alayya yaumun la ajdadu fihi ilman yuqarribuni ilallahi azza wa jalla fala buri kali fitul isyamsi dari kal yaum. Saur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di mana-mana datang alaya ka kaula yaumun hiji poe anu la ajdadu fi ilman anu teu nambahan dina eta poe teh ilmu. Ilmu nu mana yuqarribuni ilallah anu ngadeukeutkeun ilmu eta teh ka Allah taala maka pala buri kali fitul isyamsi dari kal yaum. Maka cek Kanjeng Nabi henteu diberkahan dina poe harita mah dina pangihna jeung panon poe. Jadi namun cek Kanjeng Nabi di mana-mana datang ka kaula hiji poe anu hiji poe eta teh teu nambahan ilmu anu bisa ngadeukeutkeun ka Gusti Allah. Maka sarwajeun teu sawajeun dina poe eta mah teu aya kaberkahan dina papangihna jeung panon poe. Da poe jeung dina pangih jeung poe eta mah teu aya berkah kitu lamun teu nambahan ilmu. Maka tiada hari tanpa ilmu. Bertambah tiap hari bertambah terus maka berkah. Tapi lamun sapoe eta teu mangih ilmu sakali we nya sapoe eta teu aya ilmu teu meunang ilmu maka teu aya kaberkahan dina eta poe. Terus waqala sallallahu alaihi wasallam dawuhan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi tabdilil ilmi alal ibadah wa syahadah. Dina nerangkeun kautamaan ilmu di atas ibadah jeung mati syahid. Di Rasulullah SAW dina ieu Imam Ghazali tempatkeun hadis Rasulullah dina nerangkeun kautamaan ilmu di atas ibadah jeung maut syahid. Jadi ilmu teh leuwih utama tibatan ibadahna, oge leuwih utama tibatan maut syahid perang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kumaha saur Kanjeng Nabi fardul alim alal abid kaparli ala adna rajulin min ashabi. Pangutama-utamana jelema alim di atas kautamaanana jelema alim di atas jelema anu sok ibadah eta teh kapadli ala adna rajulin min ashabi. Seperti kautamaan kaula, nya kautamaan kaula cek Kanjeng Nabi ala adna rajulin min ashabi. Karena pangrendah-rendahna lalaki di antara sahabat kami. Jadi kautamaan seorang alim teh di atas jalmi nu ibadah seperti kautamaan kaula di atas rendah-rendahna hiji lalaki di sahabat kami. Berarti jauh, sangat luar biasa jauh. Maka Sur Imam Ghazali ngomentaran hadis dia. Pangzur kaifa ja'alal ilma muqaranan di darajatin nubuwati wa kaifa hadurut batil amali al mujarradi al ilmi wa in kana al abidu la yahlu an ilmin bil ibadah allati yuwazibu aliya walau lahu lam takun ibadatan. Jor Imam Ghazali perhatikeun ku anjeun kaifa ja'alal ilmu betapa Allah nyandingkeun ilmu nya kana derajat kenabian. Pangzur kaifa ja'alal ilmu muqaranan di darajatin nubuwah. Betapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nganyandingkeun ngajadikeun sandingan atanapi ngajadikeun perbandingan ilmu anu ngabandingan derajat kanabian. Wa kaifa hadurut batil amal al mujarrad anil ilmi jeung kumaha atanapi bagaimana bagian atanapi kautamaan amal rek kumaha bisa aya hebatna anu amal anu tanpa ilmu. Jadi sekali deui
perhatikan kurang betapa Kanjeng Nabi Muhammad SAW nyandingkan ilmu sederajat dengan kenabian, dengan derajat kenabian. Maka wakai hadurut batil amal mujarrad anil ilmi, rek kumaha bisa aya bagian amal anu teu aya make ilmu. Artina rek kumaha bisa diterimana amal tanpa ilmu. Wa in kana al-abidu la yahlu an ilmin bil ibadah. Sanajan aya seorang anu ibadah teh pasti nya saeutik gedena la yahlu an ilmin bil ibadah, pasti make ilmu sanajan saeutik allati yuwajibu alaiha anu ngalangkeun maehna dina ibadah, anu dipake sehari-hari dina ibadah. Pasti jang seorang abdi ge seorang ibadah ge pasti saeutik gedena make ilmu. Naon sababna? Lahu lam takun ibadatan. Sabab lamun tanpa ilmu lain ibadah. Tidak termasuk ibadah lamun tanpa ilmu. Ini cek Imam Ghazali. Ya sekali deui pangzur kaifa ja'al ilma muqarranan li darajatin nubuwah wa kaifa hadurut batil amalil mujarrad anil ilmi wa in kana abidu la yahlu an ilmin bil ibadah allati yuwajibu 'alaiha walau lahu lam takun ibadatan. Imam Ghazali. Perhatikan ku urang sadayana betapa Kanjeng Nabi nyandingkeun ilmu saderajat jeung derajat kenabian. Bakat tinggi-tinggina derajat Nabi. Sabab ilmu asal ti Kanjeng Nabi. Maka wakai pahadul batil amal, rek kumaha bisa aya bagian nana aya pahalana amal anu tanpa ilmu. Sanajan mungkin ya sanajan seorang abid itu pasti layah teu bisa sepi tina ilmu dina waktu ibadahna. Pastilah anu ibadah ge make ilmu. Maka walau lam takun ibadah. Naon sababna? Lamun seorang hamba ibadah tanpa ilmu lain ibadah ngaranna. Imam Ghazali. Wa qala sallallahu alaihi wasallam hadis salajana saur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Fadlul alim alal abid ka fadlul qamari lailatal badri ala saidil kawakib." Kautamaan alim, jalmi anu alim, alal abid di atas jelema anu ahli ibadah teh ka fadlul qamari lailatal badri, seperti kautamaan bulan dina Lailatul Badri dina bulan 14 ala sairil kawakib saluhureun bintang-bintang. Jadi seorang alimah diibaratkeun tanggal 14 bulan purnama, sementara ahli ibadah mah seperti bintang-bintang. Ahli ibadah tanpa ilmu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam yashfa'u yaumal qiyamah salah satun, bakal bisa nyafaatan dina poe kiamah aya 3 perkara. Al anbiya'u hiji nabi anu bakal nyafaatan di poe kiamah teh 3. Hiji nabi, para nabi, setiap nabi. Anu kadua ulama, anu katilu syuhada, jalmi anu mau syahid. Jadi yashfa'u yaumal qiyamah salah satun, cek Nabi. Bakal nyapaatan dina poe kiamah 3. Hiji al anbiya, nabi, anu kadua ulama, anu katilu nu mau syahid. Terus pa'adoma bimartabati hiya talau nubuwah wa fawqa syahadah. Maka ngagungkeun Allah bimartabatin kalawan hiji martabat, hiya anu martabat eta teh nyambung jeung martabat nabi. Wa fawqa syahadah jeung saluhureun anu maot syahid. Ma'ama warada fi fardhi syahadah sarta urang pan geus minenguping hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang kemuliaan jalma anu maot syahid. Tah aya anu hebat ti jalma anu maot syahid saha? Nyaeta ilmu anu berilmu. Jadi luar biasa nya ilmu teh. Jadi Allah ngagungkeun matak dina hadis ke 3 al anbiya ulama jeung maot syahid. Jadi ulama teh leuwih utama tibatan jalmi anu maot syahid. Maka fa'adoma bimartabatin hiya talbun nubuwah wa fawqa syahadah. Maka ngagungkeun ta Allah Subhanahu wa taala kalawan martabat anu martabat eta teh nyanding jeung canggih nabi.
wa fauqa syahadah di atas anu mau sahih. Padahal urang geus pada apal Allah atau Rasul sering hadis-hadis tentang keutamaan jami anu mau sahih. Berarti ieu tanda kana agungna ilmu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma ubidallahu taala bi syai'in afdal min fikhin fid din wala faqihun wahidun asyaddu ala syaiton min alfi abidin walikulli syai'in imadun wa imadu hadadin al fiqhu ya hadis Nabi ma ubidallah teu diibadahan Allah kullu hiji perkara anu leuwih utama tibatan ngarti dina agama. Jadi teu diibadahan ka Gusti Allah kullu hal anu leuwih utama henteu diibadahan Gusti Allah kullu leuwih utama ku hiji perkara anu leuwih utama tibatan ngarti dina agama. Jadi pangutama-utamana ibadah ka Gusti Allah teh adalah ngarti dina agama. Naon maham anu dipigawe urang. Maka wala faqihun wahidun cek Rasulullah wala faqihun pastina jalmi anu faqih hiji jelema anu faqih ya asyadu ala syaiton leuwih berat keur setan min alfi abidin tibatan 1000 anu ahli ibadah walikul syai'in imadun. Jadi setiap perkara teh aya tihanna ieu agama teh adalah fikih ngarti dina agama. Jadi jelema anu tukang ibadah getol jeung hiji jelema anu faqih, maka setan itu lebih berat ngagodakan faqih. Hiji waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bade asup ke masjid, maka ningali setan buka-bukaan gitu. Setan buka-bukaan. Tanya ke Rasulullah, setan, iblis nah cenah make rengkok-rengkokan kitu di dinya. Cek ya Rasulullah kaula teh rek ngagoda salat cenah kitu. Tapi sieun kudu sare. Aneh, ai kudu sare. Sieun ai kudu salat, teu sieun. Nah cenah make kitu. Sabab cenah cek iblis ai nu sare mah jelema ngarti, ai nu keur salat mah cenah jelema lalai gitu. Gampang ngagodana. Ternyata nu sare eta teh Ali bin Abi Thalib. Jadi sieun teh setan teh ku Ali mah sanajan sare. Sieun hudang teh kagodana salat salah sieun hudang. Anu horat bari nyogado dan jangot. Teh kusu yakin. Wa qala sallallahu alaihi wasallam saur kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairu dinikum aisaruhu wa khairul ibadah al-fiqh. Pang alus-alusna agama aranjeun teh pang mudah-mudahna agama anu dilaksanakeunna. Wang pang alus-alusna ibadah al-fiqh ngartina. Jadi pang alus-alusna agama teh adalah pang gampang-gampangan dilaksanakeun. Nakulah wala tusyaddina al-hadadin wala yusyadda al-hadadin ila qad balaghakum. Teu pati ngaburat-burat hiji jelema dina urusan agama kecuali ngalindi agama ka manehna. Ulah diburat-burat. Maka yasir fala tu'asir. Permudahlah urusan itu, wala tu'asir ulah dipersulit. Urusan agama. Maka ka urusan-urusan yang berkait di masalah agama ulah dipersulit. Guru albi 1 juta pakarak jatuh sakian misalnya. Pakarak bijil surat bijil pakarak ieu dina masalah agama. Padahal kan dina perjalanan lagi jadi aya. Itu termasuk yusyadda berat-berat dina masalah agama. Berat dina masalah agama akhirnya perjinahan. Maka tanggung jawab orang-orang anu bagian dirinya. Terus salajengna wa qala sallallahu alaihi wasallam fadlul mukmin al alim ala mukmin al abid bi sab'ina darajatan. Kautamaan jalma mukmin anu alim di atas mukmin anu ahli ibadah, maka eta teh bisa ina darajatan 70 tahun.
70 derajat dan 70 derajat beda. Tas waqala sallallahu alaihi wasallam dawuh kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam buka halaman 7. Innakum asbahtum fi zamanin katsirin innakum asbahtum fi zamanin katsirun fuqahahu qalilun qura'uhu wa khutaba'uhu. Innakum saenyana aranjeun kanjeng Nabi ka para sahabat asbahtum aya aranjeun sadayana di hiji waktu di hiji masa anu kasirun fuqahahu loba ahli-ahli fikihna pada ngarti zaman sahabat tapi qalilun qura'uhu saeutik ahli-ahli qiraatna wa khutabahu saeutik ahli khutbahna ahli pidatona saeutik maka sailuhu kasirun ma'tuhu qalilun sailuhu kasirun ma'tuhu sur kanjeng Nabi saeutik jelema anu sok menta loba jelema anu sok mere zaman sahabat kitu nya loba jelema ngarti saeutik ahli qiraat jeung ahli pidatona mubalik ke saeutik lo saeutik anu menta loba anu mere ini bakal harita zaman kanjeng Nabi al amalu fihi khairun minal ilmi amal dina waktu eta leuwih alus tibatan ilmu leuwih loba beramal leuwih alus tibatan loba ilmu sabab dina pada harita mah jelema pada berilmu tetapi sareng Nabi wasayati alan nasi zamanun qalilun fuqahauhu katsirun khutabauhu qalilun ma'tuhu katsirun sailuhu al ilmu fihi khairun minal amal. Nah cek kanjeng Nabi wasayati jeung bakal datang ke dina hiji waktu sayati teh bakal datang zaman kanjeng Nabi cek terjadi ya. Bakal datang ke alam nasi di atas manusia teh naon hiji masa anu saeutik ahli fikihna anu ngarti dina agamana teh saeutik nya kasirun hutabauhu qalilun fuqahuhu kasirun hutabauhu tapi loba pisan ahli-ahli pidatona mubalik loba tapi saeutik anu berilmuna asal bisa pidato dai ustad gitu tapi teu berilmu saeutik anu berilmuna maka ayeuna bisa dipastikan jalmi teh hese dibedakeun antara stand up comedy jeung dakwah. Ieu teh dakwah apa stand up comedy gitu. Tapi memang zaman geus kieu. Jadi maksudna semakin loba lawakan semakin laku. Semakin loba ngalawak semakin laku anu ngaji. Maka teu bisa dibedakeun ieu teh ngaji apa stand up comedy. Hampir sarua. Maka mungkin geus geunaan kana dawuhan Kanjeng Nabi. Wasayati zamanun wasayati ala nasi zamanun bakal datang ke nya cek kanjeng Nabi dina waktu harita ka hiji masa teh di atas manusia teh hiji masa anu saeutik ahli agamana tapi loba anu mubaligna loba anu ahli pidatona qalilun ma'tu saeutik anu mere kasirun sailu loba anu mentana maka al ilmu fihi khairun min amal ilmu dina harita mah leuwih alus tibatan beramal. Jadi lebih halus kena berilmu tibatan halus kena saeutik amal tibatan berilmu. Salah. Ilmu anu saeutik lebih halus tibatan beramal. Wa qala sallallahu alaihi wasallam dawuhan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bainal alim wal abid mi'atu darajatin baina kulli darajataini hudrul jawadi al mudammari sab'ina sana. Aya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu antara bedana antara alim jeung abid, bedana antara alim jeung ahli ibadah eta teh 100 darajat. Baina kulli darajataini antara saban-saban darajatna teh adalah hudrul jawadi al mudammari nyaeta seperti
lumpatna kuda pacuan. Iraha sab'ina sanatan 70 tahun. Nah, berarti lamun kuda anu gancang gitu, kuda anu dipacu. Cuk gancang gitu lompat selama 70 tahun. Tah eta bedana alim jeung anu ibadah. Nah, artinya seorang alim anu ahli ibadah jeung ibadahna anu tanpa ilmu, jangan teu alim maksudna. Jadi seperti 70 tahun. Katanya 100 derajat, setiap derajat teh seperti lompatna kuda pacuan, kuda lompat 70 tahun. Antar derajat ke derajat nanti berarti antara begitu jauhna perbedaan antara jalmi anu ibadah jeung ilmu jeung ibadah anu tanpa ilmu. Wakila ya Rasulullah ditaruh siji waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke para sahabat. Sahabat taros ka Kanjeng Nabi, "Ayu amali afdalu ya Rasulullah." Maka ayu amali afdalu naon cing pangutama-utaman amal. Maka pakola sareng Kanjeng Nabi, al ilmu billahi azza wa jalla. Sareng Kanjeng Nabi, pangutama-utama teh adalah ilmu ka Allah Subhanahu wa taala, tentang Allah Subhanahu wa taala. Pakila maka sahur para sahabat, ayu ilmi turidu. Naon anu dimaksud ilmu ku Gusti? Qala sallallahu al ilmu billahi subhanahu wa ta'ala. Ilmu tentang Allah Subhanahu wa taala. Maka sahabat anehun, pakila lahu nas'alu anil amal wa tujibu anil ilmi. Ya Rasulullah, bicara bahasa urang banyak. Abdi sadayana teh bertanya tentang amal, tapi anjeun ngajawab tentang ilmu. Pan sahabat tanya ka Kanjeng Nabi, ayul a'mal afdalu, amal naon paling utama? Tapi Nabi ngajawabna al ilmu billahi azza wa jalla, ilmu ka Gusti Allah, tentang Allah. Maka sahabat harus deui al ilmu turid, naon ilmu naon dimaksud ku salira ya Rasulullah. Maka sareng Kanjeng Nabi al ilmu billahi subhanahu wa taala, eta ilmu tentang Allah Subhanahu wa taala, ilmu tauhid. Maka sahabat aneh, pakila lahu nas'alu anil amal wa tujibu anil ilmi ya Rasulullah. Kami sadayana bertanya ka anjeun tentang amal, lain bertanya tentang ilmu, tapi anjeun malahan ngajawab tentang ilmu. Maka sareng Kanjeng Nabi, inna qalilal amal yanfa'u ma illallah. Saur Kanjeng Nabi sanyanya saeutik amal bermanfaat disertai ilmu ka Allah. Wa inna kasirul amal la yanfa'u ma jahil billah. Sedangkan lobana amal teu manfaat lamun disertai ku bodoh tentang Allah Subhanahu wa taala. Jadi saeutik ilmu leuwih berguna, leuwih bermanfaat, leuwih hebat tibatan loba amal tanpa ilmu. Maksud di dieu teh nya beramal tanpa ilmu, beramal ulah salah harti, maksudna hartina kieu jelema urang rek salat, urang arek salat, urang nyaho aya salat teh kudu wudu. Wuduna apa? Dina salat ge apa? Urang bacaan Al-Fatihah bisa, babacaan bisa, tumaninah osok, babacaan apa? Tah eta teh berilmu, alim disebutna. Maka salat nu kitu leuwih alus 70 tahun bedana jeung jelema anu teh nyaho sok. Batur ruku, hilu ruku, batur sujud, hilu sujud asa bodoh teh. Tanpa apa ilmu. Tak anu dimaksud eta nya. Lain hatina oh salat ulama mah bener kitu. Berarti punya maksudna jelema salat teh jeung ilmuna, puasa jeung ilmuna. Tah jelema anu kitu teh leuwih alus ibadahna teh selama 70 tahun. Puasa. Jeung jelema ibadah tanpa ilmu. Ngatosnya jelas atuda pantas teu ditarima ge ku Gusti Allah. Naon sabar coba contohna urang ngalamar jadi tukang bangunan misalkan. Mawa senok ngalamar, kira-kira percaya moal urang. Ngilu ngabangun misalkan moal jadi imah moal ngabangun jambatan moal jadi jambatan. Nyen comro kudu ka tukang comro. Gitu. Nyen sumur kudu ka tukang sumur. Nyen bangunan ka tukang bangunan.
Maksudnya lamun nyeun bangunan ka tukang congro mah nyambut. Lamun nyeun naon? Nyeun seeng kudu ka tukang seeng, kudu ka ahlina. Aya jelema bangun gede berarti lamun dagang seeng. Dimerekan tukang patri seeng. Tukang nyeun seeng. Jelema teh jol tadinya bae tak-tak ditek-tek. Lain jadi seeng kakak jadi catut paling oke. Heuh jadi catut. Aya ditak-tak ditek-tek. Jelema lian calana ditak-tak ditek-tek lain akhir namanya. Dan kunaon jadi biasa kumpul. Gitu nya. Karena ilmu itu berguna. Seetik amal dengan ilmu berguna. Loba amal tidak tanpa ilmu tidak berguna. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemana berarti? Wa qala sallallahu alaihi wasallam yab'asullahu subhanahu al ibada yaumal qiyamah sumaya asul ulama sumaya qulu ya ma'syarul ulama inni lam adha ilmi bikum ila li ilmi bikum walam adha ilmi bikum li uadzibakum izhabu faqad ghafartu lakum. Gusti Allah dina hadis qudsi wa qala sallallahu ya asullah ngutus Allah subhanahu wa taala ngabangkitkeun lain terus ngabangkitkeun Allah Subhanahu wa taala ka hamba-hambana dina poe kiamat sumayab asul ulama terus Allah ngabangkitkeun ka ulama dibangkitkeun ka ulama insyaallah sumayaqulu adi ka Allah ya ma'syarul ulama begitu ulama dibangkitkeun ku Gusti Allah ngadawuh ya ma'syarul ulama wahai kumpulan ulama ini lam ado kaulah teu nyimpen ilmi kana ilmu kaulah bikum diaranjeun ila ilmi bikum angin kaulah geus nyaho ka aranjeun. Kaulah teu nyimpen ilmu kaulah di aranjeun kecuali kaulah geus nyaho anjeun. Walam ado ilmi fikum liu'adzibakum jeung kaulah teu nyimpen ilmu kaulah di aranjeun pikeun nyiksa aranjeun. Maka izhabu faqad ghafartu lakum. Ini arinit teman-teman kaulah geus ngahapura ka aranjeun kami. Jadi jelema-jelema di akhirat dikumpulkan, dibangkit-bangkitkan ke Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dikumpulkan Allah nandika ya masyarul ulama ini lam adu ilmi fikum illa li ilmi fikum. Walam adu ilmi fikum liwadibakum izhabu faqad ghafartu lakum. Wahai sekumpulan ulama, kaulah teu nyimpen ilmu kaulah di aranjeun kecuali di atas pengetahuan kaulah. Jeung kaulah teu nyimpen ilmu kaulah di aranjeun pikeun nyiksa anjeun. Maka sok geura ari ini teman-teman kaulah geus ngahapura ka aranjeun. Maka sari Imam Ghazali nas'alullah husnal khotimah. Urang nyuhunkeun ka Gusti Allah kana husnul khotimah, kana husnul khotimah. Naon ari husnul khotimah teh? Alus dina kaakhirnakeun. Alus dina kaakhirnakeun kan khotimah, hati khotimah teh ujung. Ujung husnul khotimah alus kaakhirnakeun. Mata kurang doa ka Allah teh supaya dimaotkeun dina kaayaan husnul khotimah. Naon maot husnul khotimah? Jadi maot dina kaayaan alus dina leuwih alus dina ka akhirna. Pang alus-alusna jelema teh adalah husnul daimah. Awal alus, pertengahan alus, akhir alus. Aya nu kadua husnul khotimah naon? Pertama alus, nu kadua pertengahan alus, leuwih alus gitu. Husnul khotimah. Kadang goreng ke di akhir alus husnul khotimah teh. Tapi aya jalma nu husnul khotimah. Pertama alus, akhirna goreng. Eta nu cilaka mah kitu. Husnul khotimah. Badai pertama dahar jeung daging, jeung nol. Ari eta jeung aya panganggesan jeung uyah. Beak geunaan. Pantu geunaheun. Naot husnul khotimah tosok direka-reka segala perkara itu. Aya nyebutkeun misalkan ngajemput
wabtagu min fadlillah. Oh, urang teh ayeuna teh geuning lain neangan rezeki Allah tapi ngajemput rezeki Allah. Jadi ulah ngalih-ngalihkeun perkataan anu tidak bermakna. Allah dina Al-Qur'an ge wabtagu teangan karunia Allah, rezeki Allah teangan. Prak kumaraib anjeun di muka bumi wabtagu min fadlillah teangan. Ayeuna ku ajengan ayeuna diganti. Ternyata wabtagu itu maknana menjemput rezeki Allah. Dari dulu juga ulah sok ngarobah-robah karena anu geus aya. Husnul khotimah teh baheula ge maot alus dina kahirnakeun ulah dirobah-robah hatina. Ulah sok wani-wani ngarobah hukum Allah. Ulah ngaharamkeun perkara anu halal, ulah ngaharamkeun perkara anu makruh, ulah ngahalalkeun perkara anu haram. Lamun cek Gusti Allah asalna haram, ulah jadi halal. Asalna cek kalau halal, ulah jadi haram. Bahkan rokok tiba heula ge makruh. Tiba heula ge makruh. Aya ulah ajengan wani-wani, rokok teh haram. Rokok teh haram. Misalkan ya, tiba heula ge rokok teh makruh. Tadi na kitab aya rokok teh makruh, biar haram rokok teh alasanna kieu. Alasan kieu tiba heula ge makruh, ulah ngaharamkeun perkara anu asalna makruh. Kecuali dengan asbab. Baheula makruh, air tika ayeuna ge makruh, tika isokan ge makruh. Asalna makruh jadi haram, teu bisa. Ayeuna halal jadi haram, ayeuna haram jadi halal. Teu bisa dibulak-balik. Pokoknya lamun makruh makruhkeun, lamun halal halalkeun, lamun haram haramkeun kitu eta jelas hukum Allah. Nah salajengna tadi hadis Quran atos, hadis atos, terus ayeuna min asar. Wa amal asar anu ari asar teh adalah perkataan-perkataan para sahabat. Disebut asar. Asal mah tapak, asar teh. Maksudna mah tapak Rasulullah. Maksudna perkataan para sahabat. Anu mana sahabat teh adalah paling dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pasti perkataan teh nyambung jeung perkataan Rasulullah. Maka faqad qala Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu li Kumail. Kumail teh ngaran jelema. Kumail. Anu asana condong gitu. Jadi Kumail teh suber condong leutik sebuleutik. Ya Kumail, wahai Kumail, al ilmu khairun minal mali. Ari ilmu teh leuwih utama tibatan harta. Maka naon sababna? Saur Imam Ali, al ilmu yuhrisuka. Ari ilmu teh ngajaga ka anjeun. Wa anta yuhrisul mala, sedangkan harta dijaga ku anjeun. Wal ilmu hakimun, ari ilmu teh hakim bisa hakim anjeun. Anjeun bisa ngahukuman. Sementara wal malu mahkumun alaihi, sedangkan ari harta mah dihukuman. Ilmu mah dipuji hakim di akhirat urang. Jadi dipertanyakan di mana menang ilmu kita. Tapi ari harta mah mahkumun alaih, dihukuman, dipertanyakan di akhirat di mana menangkan harta. Wal malu tankusuhu anafaqatu. Harta itu berkurang lamun dinafaqahkeun. Sedangkan ilmu yuzaku bil infaq, sedangkan ilmu mah bertambah lamun diinfakkeun. Lamun harta mah diinfakkeun berkurang, pasti berkurang harta mahnya. Jadi ngagunakeun hadis firman Allah, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsalihha." Saha jelema anu ngayakeun asalan jajan mata teu sedekah nya mangjaa dina Al-Qur'an ge lain sedekah anu ngadatangkeun 1 kebaikan maka Allah ngabalas 10 kebaikan anu sarupa dipake meres jelema misalkan gitu ya anu boga mobil penta mobilna anu
boga motor penta motor, boga emas penta emas, nah dijanjikan harta 10 kali lipat misalkan. Itu berbahaya. Jangan melebih-lebihkan sesuatu yang tidak lebih. Asana gitu. Cukuplah menek haji, ngasih aja uang 3,5 juta kasih ke manehanana, maka insya Allah labaik Allah walabaik bakal boga haji 3,5 juta berarti jadi 35 juta. Aya gitu aya. Maka cek agim lah mengeringkeun cara mah eta wae. Sagala diimpakeun boga sawah impakeun, boga mobil impakeun, insyaallah dinas dirosani oge beak harta anjeun gitu. Lamun urang tawasul atau nanti bertambah, urang kedah yakin ka Gusti Allah, tapi urang ulah ngaran sedekah itu urusan akhirat, ulah ditarik karena urusan dunia. Ikhlas karena Allah, ulah ditarik karena masalah-masalah dunia. Urang mah mere 10.000 sugan jadi 100.000 misalkan, itu berarti terikhlas. Tuh. Terus waqala Ali aidon, maka Ali ngadawuh deui radhiyallahu anhu, mudah-mudahan Allah ridho ka Ali bin Abi Thalib. Al alimu afdalu minas shaim. Ari alim teh leuwih utama tibatan jelema anu puasa. Anu sok puasa. Al qaim anu peutingna teh tahajud. Jelema anu berilmu leuwih utama tibatan jelema anu puasa anu peutingna tahajud. Selalu berpuasa beri tahajud. Al mujahid anu jihad di jalan Allah. Maka wa iza matal alim salama fil Islam salamatan la yasudduha ila khallafa min. Maka seorang Imam Ali bin Abi Thalib, wa iza matal alim, di mana-mana seorang alim meninggal maut, maka salama. Nah, salama teh kosong tah dunia teh fil Islam dina Islam. Maka Islam akan timbul kekosongan. Di dunia teh akan timbul kekosongan dina Islam. Salamatan kalawan kekosongan anu nyaan, la yasudduha ila khallafa minhu. Mual bisa ditambah gitu saja kecuali diganti ku ulama deui. Jadi ketika ulama meninggal, ketika ulama maut, maka dina Islam akan timbul kekosongan. Sehingga Allah anu mana kekosongan eta teh moal bisa ditambah ku saja kecuali diganti ku ulama deui. Maka hebat-hebatna akan nabi penting-pentingna ulama di bumi. Wa qala radhiyallahu anhu nadoman, maka Ali radhiyallahu anhu ngandikadi dina nadom ma'afahu wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi Alhamdulillah urang sadayana dina awewe ieu malam Senin sakumaha biasa tiasa hadir dina pangaosan rutin. Mudah-mudahan kabeh urang ieu bisa mendapat keberkahan khususna kanggo urang sadayana. Umumna kanggo para anu diutuskeun kana pangaosan. Ulah hilap urang niat itikaf nawaitu anak. Bismillahirrahmanirrahim. Teraskeun hancap kitab Ihya Ulumuddin halaman masih ngajelaskeun tentang keutamaan orang-orang anu berilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Allah ta'ala walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum walau radduhu ila rasuli wa ila
ulil amri minhum la'alimahu alladziina yastanbitunahu minhum. Rad hukmihi fil waqa'i ila istinbatihim wa ulhiqa rutbatuhum bi rutbatil anbiya fi kasbi ilmu. Sareng Gusti Allah dina nuduhkeun kana keagungan ilmu sareng jalmi anu berilmu. Walau radduhu jeung lamun ngabalikeun anjeun ila rasuli ka rasul wa ila ulil amri jeung ka ulil amri minhum di antara maranehanana la alimahul ladzina yastanbitunahu minhum, maka bakal uninga saha jalmi-jalmi anu ngaistinbat atau anu memperhatikeun minhum di antara jalmi berilmu. Maksudna kumaha? Radu hukmihi fil waqa'i ila istinbatihim, ngabalikeun hukum Allah dina kejadian anu nyata eta teh ila istinbatihim netepan kana pemahaman para ulama, para ahli ilmu. Wa ulhiqan batuhum bi rutbatil anbiya bi kasbi hukmillah. Jeung dihubungkeun martabatna ulama teh martabatna jelma